pasian tuang ya sok pan saya pun ya atas apa ingin nyeri iya sudah tias ayo nginihan ngarupakeun naon eta nginihan ya eta ngarupakeun siluman kera. Halo, assalamualaikum Mang Ade. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jadi sampai acana pas waktu rancang-rancang Mang Ade, sebelumnya kita mau kenalan dulu. Ya. Ini Mang Ade Loji ya bener ya? Mang Ade Loji. Loji. Mang Ade teh juru kunci Gunung Guntur. Udah dari kapan Mang Ade? Dari juru kunci itu puncanya dari sesepuh kan ya turunan menurun sampai sekarang Mang Ade. Ya. Selain Mang Ade ada siapa Mang Ade di Gunung Guntur ini? Yang mana? Yang sebagai juru kuncinya atau Mang Ade sendiri? Atas daya ilmu atas merawat tapi saya. Saya ini. Mang Ade, kita mungkin banyaknya karena kasus Gibran sempat hilang kemarin di Guntur. Dan kita juga akan nanya tentang Gibran itu karena Mang Ade orang yang pertama yang nemuin Gibran. Tapi sebelum itu Mang Ade, saya pengen nanya dulu, di gunung manapun pasti banyak mitos lah. Apa aja yang ada di gunung itu. Nah, kalau di Gunung Guntur sendiri keistimewaannya apa sih Mang Ade? Di Gunung Guntur ini yang itu jangan sompral udah dia. Jangan sompral. Ada 3. Jangan sompral, jangan ngeheot, jangan niup suling. Jangan nanyain jalan. Jangan nanyain jalan. Oh, ya tahu saya ya udah sering ke sini ke Gunung Guntur. Katanya jalan jadi 3 jalur itu. Malah jadi nyasar. Jadi nyasar cuma gitu. Itu 3 pantangan ya? Iya, 3 pantangan. Ya. Kalau selain itu Mang Ade, kalau di Gunung Guntur ini mitos apa Mang Ade yang terkenal kalau di Gunung Guntur, ada nggak Mang Ade? Ini nggak ada. Nggak ada apa. Sebelum kasus Gibran, pernah nggak Mang Ade ada kasus yang orang kehilangan yang daki ke gunung? Ya ada banyak, kan cuman nyasar tuh ya. Oh. Udah 3. Udah 3 orang. Kan sehari, 2 hari ketemu gitu. Oh, biasanya seperti itu. Hilang, dicariin, ketemu. Aku Gibran mah sampai ke 6 hari maju gitu. Nemean gitu aku Gibran. Kalau kejadian mistis Mang Ade selain orang hilang, kalau di Gunung Guntur apa biasanya Mang Ade? Ya cuman ada yang sompral. Kalau buang air sembarangan itu pasti ada yang nyurup gitu. Biasanya ngelihat sosok. Sampai diganggu. Biasanya kalau pendaki-pendaki, cerita pendaki-pendaki mungkin Mang Ade tahu diganggu kejadian-kejadian apa Mang Ade yang dialami pendaki di gunung itu? Ya paling diganggu paling nyurup. Kebanyakannya. Kalau yang lama itu kepungkur tahun 85-an, karemping di Curug Citiis, pada abdi tersidinya. Alhamdulillah selamat gitunya, nyurup damang bisa. Kalau hubungan Gunung Guntur sama Curug Cikoneng, ada secara ininya ada hubungannya nggak sih? Itu Curug Cikoneng nggak ada hubungan yang Gunung Guntur itu, cuma sebelah kanan gitu. Jadi secara jarak kalau kita ngomongin Gibran kemarin dari pos 3 Gibran terakhir itu
akhirnya ditemuin di Curug Cikoneng itu jauh ya? Jauh, sampai 3,5 kilo. 3,5 kilo di pos 3 sampai Curug Cikoneng. 3,5 kilo. Pas Gibran hilang, itu yang pertama ngabarin Mang Ade itu siapa, Mang Ade? Itu pas di awalnya, begitu hari Minggu Ya. hilangnya, hari Senin saya baru tahu itu dari cok jualan di Curug Citiis. Ya. Cok jualan. Pada ini minta bantuan ya, pang ninggal ke ieu murang kali Ica naon camping gitu. Orang mana? Orang Cibatu. Ya. Oke dong tinggal heula jeung Pabi, alhamdulillahnya abdi rekes heula. Ngawita nama tah no cing dipeli dia di Pamulangan di mata air Curug Citiis. Di mata airna sabung jeput milarian sareng tim saranya dinten Senin. Milarian tah teu aya cenah pada teu kepenak. Abdi penasaran. Nah raraseng ieu gambar tinu goib. Ya abdi angkat ka ditu tabuh tilu. Jadi angkat teh tabuh tiluan yang panang maman menangkat teh. Milarian abdi terasa wengi ceput. Bika jam uwitan bika jam 4 wih teh ka bumi teh. Teu aya. Nah di ditu teh sikencarkeun teh selesotkeun. Di ditu teh disimpen heula di batu di mata air sedi laan yang sedi kaluarkeun. Tak beri tengah pai-pai eta we teras sadinten jeput mau di pai-pai Curug Citiis, mapain pi ka mata air pi ka Sangyang Buruan. Ya wih deui abdi teh. Penasaran anjingna angkat deui, abdi teh tiluan deui, hipanang cenah angkat teh jam 5 sonten. Ang papai cing teh, papai dia teh aya keneh. Ya, gitu tuh. Ieu keluargana aya ibuna Gibran ka dieu. Nah, abdi teh saya petunjuk. Bu, insyaallah cing teh. Murang kali mah kayaan salamet, moal malah naon jeung murang kali mah paninggal abdi cing teh ekstra gitu. Alhamdulillah salamet murang kali mah mung cing teh bu kieu pituduhna. Kedah aya paku bumi. Nah kumaha cenah paku bumi anu kieu cing bu. Nah, ngan abdi cing teh peryogi kamu mesen kieu paku bumi. Nah, badami weh sareng ibuna teh. Da kakak pagesek jeung pas cenah teh ayeuna bantuan doa we sancik ibuna teh nya. Urang sasarengan ka luhur. Bu, abdi mah tiasa jeung teh. Lantaran benten bu, bekal bentrok jeung teh. Ayeuna jeung tiasa da ya patuduh ali mah asli geus kudu ku ieu teh. Ya, teu nadunan ibuna teh tah angkat ibu nama nggak cing abdi mah ngadamelan di bumi cing pas dinten Kemis hari teh terus bungbeng milarian tim sar hawatosnya di mana-mana aduh cing teh kumaha cing teh tang ngadamelan di abdi sadinten sawengi di bumi dieu tawasulan terasnya di mana yang murang kali ayana gitu pas nya di Curug Cikoneng ayana yang murang kali man kedah ku paku bumi teh ya gitu. Ya alhamdulillah abdi teh nya kumurang kali nama teh artos ya. Di nama teh artos itu. Naon Pak ya baru aya perlu ieu nya. Dan budak udah modal cing da urang teu boga udud jeung nya ka murang kali teh. Enak teh murang kali terus sabalanya abdi teh. Tah geus kitu jam dinten Jumaah tah abdi jam 3 watos heula ka Ibu Tati. Bu cing teh nyunkeun nomor telepon cing teh bisi murang kali kapenak ayeuna keneh terus yakin abdi dinya aya pituduh teh ya. Jam 3 sore. Nuhun. Jam 3 sore teh angkat kalau ka Cikoneng ngapain sukan teh keneh sampai sukan Cikoneng. Angkat tabuh 3 dugi ka itu tabuh 4. Tah tabuh 4 dugi ka ditu teh. Fotoan heula ku abdi teh. Si Curug jasa sayana da teu aya can katinggal gimana nya fotoan ku abdi oh dieu nya da karasa didinya yakin didinya. Ya alhamdulillah geuntes sesok udah buru pakukeun di luhur ku abdi teh ku paku bumi.
Nah abdi tawasulan deui majat ka Gusti Allah nya nyuhun pang nemrakeun yang Gibran bari digoro-goro ku abdi Gibran tos gugah cing segera tos siang cek abdi bari kitu ya bari tawasulan. Ya alhamdulillah jangka seperempat jam brai katingal acukna nganggo jaket keur ngaringkuk keur kitu dina batu teh na sedong teh da fotona aya da fotona keur kitu. Oh iya canak kok teh ka handap da cenah eta dasar teh lah da paling sameteran canak ori ka handap ngajero batu teh. Ieu teh ieu kakunci masih kekunci dan emut kekunci wae dulasan cai pasian cai doa wae teh ya alhamdulillah biasa dieueutan tapi ka emut teh tepak wae teh punuk teh dan emut cenah Pak dan eta cenah rangsel cenah jeung HP Pak cenah dina teh na keneh cenah tujuna kitu nah kunaon jeung Gibran penglaya di dieu teh. Nah abdi teh cenah da nyusul rerencanganna kali itu ku opatan di canak teh cenah. Nah abdi tiba-tiba ya di sungai. Cek Gibran teh oh gitu. Tiba-tiba ya di sungai oh gitu. Cik salami di dieu jeung Gibran. Da perasaan bapa mah sing hampir genep hari ayeuna jeung kitu. Ayeuna masian tuang aya cenah Pak. Naon? Ya eta nasi sama ikan cek Gibran. Nasi sama ikan terus saya masih andi naon roti cenah Pak. Ai jalmina ngorbakeun kumaha nenek-nenek. Mau nenek-nenek nu Cikoneng gitu. Nenek-nenek sareng pamegat. Opatan nenek-nenek saurang. Dituang Gibran henteu cenah Pak da teu kena cenah. Terus emut teh. Halus teu kena bener halus. Kalaman ku abi tak kitu. Ica Gibran, abdi kantos kitu deh. Oh. Kalaman di suguhan teh dituang, kantos kitu ya. Abdi teh fotoan Gibran dari pasien lah tuang ya kan. Ayeuna lapar Pak, tah tuang heula abdi sadia nyanak. Sangu teh samisting jadi teh kanggo khusus kanggo Gibran kanggo nyanak pasien tuang gitu. Terus pasien tuang ya sok pan saepkeun teh atosna Pak ingal nyeri ieu cenah tilas. Aya ninihan ngarupakeun naon eta ninihan ya eta ngarupakeun siluman kera. Siluman kera oh bener itu. Anu eta masian deui terus ngarupakeun nenek kitu ngan ngarango baju putih dijaga kudu nganggo baju putih oh ku eyang dijaga kita ulah dimakan. Naon deui nu tuang anu minuman ieu cenah cai perasaan anjeunna teh. Tos gitu teh. Tapi bingung terus jam 5 langkung. Beli teh da nyalira. Da cek na pituduh kudu ulah seueuran gitu kedah nyalira. Ya alhamdulillah nya kepenak nyalira gitu. Bingung abdi terus jam 5 langkung tos kabut di bagu guludugan poek di na jero sisukan teh di handap teh mut. Kapaksa abdi teh tawasulan deui nya minta-minta sing pangnepikeun jeung kaluhur kitu nya da nelponan teh sinya teras teleponan tah aya weh terus lami-lami teh nelponan teh Mamat ieu RW Mamat ieu korban tos ka penak gitu terus ka penak dalah cerita aya aku abdi teh kirim-kirimkeun fotona teh ka dieu teh ka warga teh ka Murang Kali tim jeung pangirimkeun ieu ka da aya Bapak Kapolres sing dieu teh abdi amitan heula teh teh aya Bapak Kapolres sing aya Pak RW dari sok temongkeun sing eta fotona ieu terus kepenak. Ya alhamdulillah kumurang kali nyamung di warna WA teh foto-foto teh. Ya alhamdulillah breng jadi teh kali itu. Da abdi bingung jadi teh nya teh. Ngaranang abdi nyanak murang kali teh Gibran teh tonggong ngaranang ka luhur. Da aya kana 100 meter atuh. Iya. Lebih jangkung teh. Ngaranang ka luhur tas tos lugi ka luhur. Abdi teh nyungkeun bantuan ieu cing aya murang kali alhamdulillah selamat. Breng seueur bingung. Canak da eta teh kayaan murang kali teh aya nu ngiring awak teh. Di Gibran teh. Mun tapas tos kapenak teh. Ngan
abdi di ditu mobil naik mobil dilamikeun di ditu teh dukain entah di teh dilamikeun abdi teh dipaneurikeun jadi kadang abdi teh ngiring teras ka dieu ka Puskesmas teh da bari ngalaan eta hiji deui da mungina atas tabu 12 abdi teh angkat ka Puskesmas nya ku ramana di halangan teh kenging masuk ku ramana rama kawalona itu abdi teh laporan deui ka RT Pamat terus laporan ke Kapolres ini pade bade ke Puskesmas ka Gibran ngomong silahkan biasa enjing kadinya kasilaan kalau ditanya ada aya nu ngiring ya alhamdulillah kenging daya nenek Gibran las ibuna takut ka ngaracang nenek Gibran jeung eta teh da kabantingkeun ku ieu nu dilaan ya, alhamdulillah langsung nyo HP di Puskesmas jag gitu silaan teh di eta deui masuk deui terus langsung euy ada itu masuk deui kana Gibran masuk deui sing terus gitu ibuna ka dieu terus lamina teh bari nyana sang koneng lan syukuran apa dia ngitung silaturahmi cenah cek ibuna teh mangga Bu abdi teh ieu ka Gibran omat cana ka dieu urang ibakan yang picen sadayana di dieu tah sampai dugi ka ayeuna teh dicanak wae Gibran gitu. Tapi mungkin tuh Mang Ade Gibran masih trauma atau masih ya trauma mah enggak cuman aya ketumpangan itu ketumpangan itu ketumpangan anak buahna nya si nenek-nenek teh ya anu mau di Curug Cikoneng nah anu jaga mah anu ngarang Wacuk Bodas eta nu jaga teh nya eta nu Gunung Guntur yang dalam Wirasuta nu Gunung Guntur mun janten lumayan naon teh da anu geuna eta gitu dari Kapungkur mah tempat perkumpulan di desa Gunung Guntur teh tempat perkumpulan para wali terasa sejarahnya Gunung Guntur iya tempat perkumpulan para wali saurna tuk sepuh Allahu alam tahun berapa abdi ngomong teh sepuh gitu jadi tempat perkumpulan di Gunung Guntur gitu para wali bon ti Sancang Kidulna bon ti mana-mana ka dieu ku perkumpulanna tiap sasi mulud ya tiap sasi mulud tiap perkumpulanana gitu. Mang Ade abi saya mau nanyain tentang ini Mang Ade ritual paku bumi ya itu masih banyak juga yang belum tahu itu prosesnya gimana apa yang Mang Ade lakukan itu ya paku bumi biasa kan cuman aya aksara Araban itu ya alhamdulillah gitu dulu eta yang eta ya khasiat saabdi sanes mi Gusti kana paku bumi sanes temen ieu mah suka ngantaran jalan gitu suka ngantaran jalan kedah ku eta nya alhamdulillah gitu abdi percanten ka Gusti Allah gitu kan eta jalan ku paku bumi itu prosesnya adalah itu dipakukan ke bumi iya pakukan karena batu di atasnya setelah itulah itu penglihatan itu karaton jadi di lawang karaton gitu tadi berantai di lawang karaton duduk kita ke lawang gitu juga pernah ke dikeluarkan juga di alam gaib nah Mang Ade dapat apa ya Mang Ade dapat bisikan atau dapat bahwa ini harus dengan ritual paku bumi itu dari mana Mang Ade? Itu di sepuh ya di sepuh dari kakek dari lama gitu. Jadi itu saya gunakan harus pakai paku bumi yang tujuannya untuk itu tadi untuk itu bisa kebuka Gibran gitu dan ya di semputan aku sebatnya malah kelong wewe gitu jadi itu tadi canak ngapung kali itu awal-awalnya mah dituturkan tidak kene kali itu teras ke postil gitu malah Gibran dari awal sebelum naik ke atas atau dituturkan ku nenek-nenek eta murupi nenek-nenek nah dongkap kali itu
jadi dalam bongoh nah jadi resep seneng gitu, diresep pamurang kali gitu dicanak kalinya. Itu resikonya apa Mang? Itu kalau dimakan paling-paling bisa masuk ke alam gaib gitu. Malah jadi nggak bisa nggak bisa kembali lagi masuk ke alam gaib gitu. Jadi kalau misalnya kalau dimakan itu jadi ngikut kali itu udah dimakan itu makanan. Berarti pantangan pantangan bener-bener pantangan kalau Iya. misalnya di gunung kayak gitu iya ada yang ngasih makan. kasih makan tapi gak kena jangan itu. Terus tadi juga Made sempat ngomong pantangan di Gunung Guntur nggak boleh nanya jalan Mang. Iya gak boleh nanya jalan. Kalau nanya jalan kemana jalan yuk seperti senayana boleh arangkat jadi isunkeun teh boh orang kali khusus ke pendaki bon ti Garutna bon ti luar Garutna bacakeun doa harus di base camp udah pendaftaran Ya. harus berdoa jangan sompra jangan sombong sakitu mengapekeun teh jangan heotan ini di tempat camping boh komanyanak suling jangan itu. Nanyakan jalan kadang-kadang jalan sejalur jadi 3 jalur gitu. Jadi 3 jalur kadang-kadang tak eta nu sok seueur nu nyasar teh barangkali. Mang Ade, kalau misalnya ya kita ngomongin di Gunung Guntur Mang. Iya. Kalau ada orang yang pengen mendaki Gunung Guntur Ya. harus laporan kan tetap daftar Ya, daftar, apa segala macam. Itu Mang Ade tahu atau Mang Ade ya udah kalau misalnya hilang baru Ya. orang-orang itu nyariin Mang Ade? Yang mana? Yang maksudnya kalau misalnya nggak ada kejadian apa-apa ya udah Mang Ade nggak ngurusin apa-apa kalau Enggak mendaki itu kayak gitu. enggak. Jadi tetap yang penting ikutin proses daftar apa Ya daftar itu ikutin itu daftar harus berdoa jangan sompra jangan sombong gitu. Gunung Guntur aman saja gitu. Kalau ada apa-apa pasti saya bantu itu baru bantu gitu ya. Mang Ade, dengan kejadian ini mungkin ya khususnya Gunung Guntur jadi ada beberapa orang yang takut walaupun mungkin enggak ya Iya. tapi takutnya ada orang-orang yang pengen daki Gunung Guntur jadi malah takut. Masalah nggak sih Mang Ade kalau misalnya ngikutin nggak melanggar pantangan Iya. daftar dengan benar gitu sebenarnya nggak masalah. Nggak masalah itu nggak apa-apa itu cuman saya sendirinya gitu jangan sompral kalau Dan Gunung Guntur sebenarnya cukup ramah ya untuk iya pendaki ya. udah mah pendakian mah aman itu aman nggak ada apa-apa Gunung Guntur. Mang Ade, pada saat Mang Ade pertama kita balik lagi pertama melakukan ritual untuk yang mencari Gibran lah Ya itu Mang Ade dapat apa ya rasaan Mang Ade dapat penglihatan dia penglihatan alhamdulillahnya dari penglihatan ku panon batin alhamdulillah gitu ketinggal gitu wayana di dia gitu ya alhamdulillah gitu lantaran karaos ku abdi ya abdi kepungkur kantos teu aya abdi seminggu mulai Gibran gitu di pasian tuang di pasian bangsa bumbuahan abdi alhamdulillah abdi di canak diku nyakurama gitu di pesawat gitu nyempak kayak di luhur deui gitu. Oh Mang Ade pernah seminggu ngalaman gitu canak alam gaib paraosan mah sadinten we gitu sadinten we angkat enjing-enjing nun angkat enjing-enjing wih tabuh tilu ka dieu kalau umur teh bari nyanak kai kanggo masjid abdi kealaman eta tatitos eta abdi alhamdulillahnya paninggal gitu supaya naon jadi katinggal gitu alhamdulillah teh gitu. Jadi namihan gitu ti sepuh ya abdi jadi namihan gitu. sosok nama ya Mang Ade di Gunung Guntur Ai abdi mah nyaeta ka nagara sebat siluman ya siluman di lebatna daya abdi mah di biasa di bumi di canaka bumi kan kursi bosa kursi ditaretes kumaha sarung herang gitu aya abdi mah parawasan deh gitu kayak istana kaos istana gitu percis kaos istana tak Gibran oge di Canaka alam eta
gitu bencana alam gitu kayak bema empok gitu di puncak opat di kawah Purupui di puncak opat kita mau wili nyalira gitu nyempak nangunya lamar wih deh kali pada agak labrug kepungkur mah dacan ramenya biasa-biasa we dapun bojo oge rasaan memerintah di curug sangkana gitu udah sok dicalan pan di curug beli kepungkur mah sangka teh wih padahal abdi teh aya seminggu bencana ku alam gaib deh gitu wih ka bumi teh kali asa sadinten angkat anjing dari teh nah dilagap abdi oge ku istri eta mah keduaan terang-terang nyaya di kawah di puncak opat gitu teh padahal abdi teh saminggu cenah perasaan abdi sami sadinten lagi Gibran oge jadi taya wengi siang gitu perasaan mah 3 jam jadi Gibran perasaan beratas genep dinten gitu. Mang Ade, kalau orang mau naik ke Gunung Guntur mesti lapor ke Mang Ade nggak? Enggak. Harus lapor maka ya ke base camp ada pendataan. Pendataan kalau ini bawa 5 orang, bawa 10 orang, wih, 10 orang deui gitu. Kedahna gitu. Alhamdulillah Gunung Guntur mah aman. Bawa pendaki di mana-mana silahkan ke Gunung Guntur. Aman. Gak ada apa-apa. Ya semoga dengan ini kejadian kayak gini nggak cuma sebenarnya di Gunung Guntur, tapi bisa dipastikan kalau misalnya nggak melanggar ketentuan-ketentuan atau pantangan-pantangan itu Gunung Guntur mah aman. Aman Gunung Guntur. Siap. Mari, Habib Bade harus. Kalau kita ngomongin ya Mang Ade sebagai juru kunci lah, khususnya mungkin Gunung Guntur, Mang Ade. Tapi kalau kan di setiap gunung itu ada apa ya istilahnya? Ada karuhunnya, Mang. Iya. Kalau di Gunung Guntur sendiri itu karuhunnya dari mana? Dari wali-wali kah? Itu walinya namanya Eyang Dalem. Eyang Dalem Mirasuta itu Gunung Guntur. Oke Mang Ade, kalau gitu kami dari tim Kisah Tanah Jawa mengucapkan terima kasih sama-sama atas penjelasannya. Ya semoga ini juga bisa jadi apa buat sobat Javanica yang menonton video ini dan teman-teman yang masih hobi mendaki gunung. Insya Allah Gunung Guntur mah aman. Kalau ada kejadian yang penting gitu ya. Yang penting udah dengan benar apa segala macam gitu. Dan jangan melanggar pantangan. Terima kasih buat semua sobat Javanica. Mau nonton, atur nuhun pisan. Sami-sami.